Iki, Dipsi, Lala, Suganda. Itu aing nu ngomong. Pati. Pati, Pati. Mohon ugan. Ing gorowan barudak euy. Gorowan barudak. Aya tewak euy. Mangga agan. Balad balad. Kumpul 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 kumpul. Tadi geser. Geser, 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 geser. Aya pikir senaon agan? Diuk, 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 diuk. Naon? Diuk. Diuk, diuk. Diuk. Mana diuk? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Naon si lain jo innalillahi. Kunaon mana teh dakwah nu maot sia teh? Kadeuh teuing bapana maot. Eueuh nu maot ajig. Bebeja ai gering teh kadulur. Kunaon cenah maot teh geringna teh? Eueuh nu maot. Eueuh. Lipernya si goblok. Si goblok. Eueuh nu maot. Babari atuh liper mah kututut. Ajig. Mana karep pisan sia lu. Bebeja kadulur ai gering teh. Lieur aing ngobrol jeung si mah teh. Eueuh nu maot sia teh ajig. Anggur mah doakeun da ku urang bakal katuturkeun. Eueuh, eueuh nu maot ajig, ajig. Tah kitu amin. Astagfirullahaladzim. Eueuh nu maot ajig. Lieur ah. Bubar ya, bubar sia teh mah. Tiba jalan di terminal geus keur ulin mas gitu dagang bakso eta kumaha mimitina eta jeung pamajikan yo pamrok wae gitu atau kumaha? Sanes atuh. Kumaha atuh tong ngambek atuh. Kumaha? Cih, kumaha Itu dong. biasa we nanyakeun ke barudak eta saha teh. Oh. Pegawai cabang. Nah, kumaha pakai cabang kumaha maksudnya? Pegawai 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 kan udah kerja. Oh. Ya, kerja. Mana eta toko sepatu? Orang mana? Itu orang jaga bae tuh kan orang mah digahurit cenah. Oh, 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 oh. Eta geus apa ti mimitina acan? Ka eta pamajikan geus apa ti mimitina? Harita nempo harita bogo. Manya toy. Sabulan. Sabulan. Sabulan jadi. Bobogohan. Pokoknya mah jadi we bobogohan mah teu jadi we. Pun bapak teh ngajak eta serius, hayu curang tantang urang. Waduh, si emas Dia lagi. wanian. Mabuk jeung orang Ciamplas ge 3 tahun. Teu ngomong tang naon, tinggalkeun kawin jeung ieu. Oh, urang teh keur bobogohan urang Ciamplas. Orang Bandung. Bandung meureunan Badung. Eh, Ciamplas Bandung. Bandung. Orang Bandung. Bandung.